Para rusing ya. Mana lo biayaan? Oga ieu geus kieu anu mulikeun eueuh kiwari ka mana ieu dengan pagawean mana budak? Heeh. Apa aing anu dudu? Sararaseum ieu sumut aing ngarokok. Eh, kenaon teh? Rokok ieu harasin sumut ieu. Kurang duit. Ah, utang ulah kitu. Matu mana kalangkah ayeuna. Jalan murunan, aku menang kudu maling cawu. Wah gampang itu mah. Sudah kalah jual dia nya. Jual. Terus semenangna be. Ayo tuh, bawa. Kusia bawa. Ayo barang rokok be. Hei. Sabara duit siang kayak tadi jual na. Asal aku na be. Atuh ulah aja terahalnya na ge. Eh, kumaha tuh? Geus 200 itu lamun mun 200 pagoh kayak ge kajen. Atuh. Nya. Aduh, kumaha ieu Gusti? Ngawarung di jam subuh isuk teu aya nu meuli hiji-hiji acan di kadieu. Allahu Karim, aing mah teu konsen dina kieu. Mukaan YouTube geus paruku jadina ieu. Syukur. Korojol nya aya nu meuli atuh. Meuli atuh ulah bae anu utama dak sama ya bina-bina be jam sakit ya lo kalau dengan lewat udah nunggu hutang mah. Kamu ayo ama. Eh, nalar. Bak full mobilan. Jangan anjing ini sekolah, penting anak murung. Jangan anak anyar kene boleh kemari. Zaman ayeuna tuh bagus di mana seru bae. Tuh mau beli hino tuh bagus. Emang sih agak bolehan dikit. Tapi kumanya. Aing teu minat mah no. Ulah ning aing jeung mayar eta mobilan ti isuk ti subuh meluk ti jam 5. Cek meunang pangaris di dia acan aing. Rencana khusus sama. Oh bagora hotel. Wah maksa tindak tuh paringe sarua meureunan. Paringe sarua kelambek meureunan. Ini siapa? Eh dasar karbiton. Teh udang. Lagu naon sih ada karun mewek. Bungun, mobil anak, pelaku. Pelaku. Bungun, hutang rokok jadi bere, ancar kadang, ke tukang warung, aing. Aku tuh mah habis alasana. Buku orang sampai negut, aing. Aing istri kuat, ya tisuk, tengah rokok-rokok, apalagi kopi mah. Mending kurang tayang gendai, tukang warung, aku urang. Abe, dua anak. Itu olah naon, aku dikoreok tukang warung, wajah salah, demen urang. Hajun aku mah, ha? Atuh geus aya walah yeung geus teu manggih mah meureusak ieu urang leulikna. Sarara resep ieu usaha batur nya sarua lain urang bae mah hasep pangusahaan. Anjeun teu jadi ngaroko urang ieu. Geus ka jeung geus kagol baal sumut aing. Masyaallah, geus kieu urang kumaha? Lah, mana kang hutang deui tuh lah. Sia atuh sia pan sia mah sokuli merkul. Coba atuh sempat dipercaya meureunan kayak suka narik itu gajian kayak dibayar. Geus lah, yuk ayeuna mah.
masa sa injem mo na kasi utang mo ngis rumah sabay urang ngay nama ngis tu lah urang mangsikan nama kumatu mas kagol baal tengudud.